لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام Idza ro'a, di mana-mana melihat, sopo ahadukum, salah seorang di antara kalian melihat janazatan karena jenazah, karena mayit, ilam yakun lamun teu kabuktian si ahad eta masyian anu leumpang maaha bareng sarta jenazah faliyakum mangka berdirilah si ahad hatta yukhallifaha sehingga ninggalkeun si ahad itu jenazah au tukhallifahu atau meninggalkan jenazah kata si ahad au tu doa atau disimpan jenazah min qabli an tukhallifahu sebelum ninggalkeun jenazah ka itu si ahad. Kieu maksudna etika adab. Lamun urang melihat jenazah, maksudnya jenazah kadang-kadang ngabring, digotong, tah. Lamun posisi urang teu ikut abringan, teu ngiring leumpang ngabring ka makam, sakeun urang posisi teu nuju calik, nuju ngobrol. Aya abringan jenazah, ngagotong. Maka ketika urang calik berdiri. Eta berdiri orang menghormati jenazah berdiri. Lamun geus berdiri teh terserah. Lamun mau ikut ke makam silahkan, itu lebih baik. Orang mau ikut, maka orang jangan waka duduk, jangan duduk sebelum meninggalkan si mayit terus jauh. Atau orang terus berdiri, orang meninggalkan. Yang penting menghormati lah. Namun saya nama orang ikut ngabring, ngajapkeun ka kuburan, eta ibadah agung pahalana. Jadi mun aya mau teh urang ketika aya kesempatan mah ngiring ke makam, ngiring ngabringkeun. Rawahu Al-Bukhari wa Muslim. Idza ra'a di mana-mana ningali sapa ahadukum salah seorang di antara kalian imro'atan ka seorang cewek hasna anu cantik, anu seksi. Fa'ajabatu tuluy ngajadikeun kagum, membuat kagum itu imro'ah kasih ahad. Di luar tinggal cewek meni wow cantiknya. Itu kagum teh. Wow, seksinya, indahnya, mulusnya, bergizinya gitu. Nah, maka paliyati maka segera datang ya si ahad ahlahu ka bojo nasi ahad. Engal ka bumi. Jangan terlena. Nah, fa innal bud'a karena sanyana bud'a teh gaduhan istri cirian etana eta wahidun sami wahidun tersami kitu-kitu keneh lah wa ma'aha jeung eta tetep sarta itu imro'ah mithlul ladzi ari aya anu maha nu tetep sarta itu ahlahu disami nu ditingali ku urang di luar anu geulis akur lah eta nama kitu-kitu keneh teh bedana gitu. Jadi engal ini ge manfaatkeun di bumi. Di luar mah hanya dibayangkeun hungkul, nya dihayal hungkul, dosa deui ongkoh. Engal ka bumi, nu di bumi mah mangga bebas semua kumaha ge ibadah deui. Eta cek urang nya, tapi aya deui berpendapat saha ahli poligami. Ahli poligami mun di luar urang ngadu bojo, di luar yang cantik. Kejar sampai dapat. Buat tambahan, buat serep. Wah, kudu lah ada surah-surah keneh, gitu-gitu keneh da istri mah. Eta mah sami, memang sama, tapi sensasinya beda. Sensasinya, gairahnya beda. Gitu. Ek nu geulis, ek nu awon sama wae, memang sama wae, tapi sensasinya beda. Itu sekali poligami. Rawahu Al-Khatib an Umar. Idza ra'a di mana-mana melihat sapa ahadukum seseorang anjeun kabeh bi akhihi
ka saudara nasi ahad balaan kana balai bencana musibah. Artinya kalau kita melihat orang lain, saudara, teman, rekan mendapat musibah, mendapat cilaka, mendapat rugi, mendapat sakit, maka paliyahmad kedah memuji anjeun Allah ka Allah. Tapi wala yusmihu ulah mere denge anjeun ka itu si akhi dalika karena itu pujian. Mun ningali batur cilaka, alhamdulillah Gusti. Nah hate tapi ulah kadengeran orang anu bersangkutan. Orang batur ngali bat cilaka, rugi, bangkrut, urang teh ngahaja datang, alhamdulillah euy. Wah, cilaka teu ngajak gelut eta mah. Maksudna dalam hati alhamdulillah. Nah, memuji ka Allah teh urang salamet. Teu ka urang terjadi. Nah, urang mah diselametkeun ku Allah. Itu maksudna mah. Tapi ketika kedengeran ku orang bersangkutan, sangka urang puas. Mau puas. Disangka urang dendam, disangka urang ngewa ka mahanana. Ulah launa. Komo diumumkeun makana toa kelurahan. Alhamdulillahna. Rawahu Ibnu Najjar an Jabirin. Idza ra'aitum di mana-mana ningali anjeun ar-rajula ka seorang laki-laki ya tadu halna ngabiasakeun si rajul al masajida ka pirang-pirang masjid. Jadi rajin ke masjid, salat di masjid, ngaos ke masjid, berjamaah di masjid, ngariung di masjid. Pokokna mah ahli masjid we. Maka pashidu mangka kudu nyaksikeun anjeun kabeh lahu ka itu si rajul bil imani kana iman. Pastikeun eta orang beriman. Mukmin sejati. Husnudon. Rawahu Ibnu Najjar rawahu Al-Baihaqi an Abi Sa'id. Idza ra'aitum di mana-mana melihat anjeun kabeh al-hariqa kana kebakaran fakabbiru mangka kudu baca takbir anjeun kabeh. Nah, fa innat takbira karena sajeuna bacaan takbir eta yuttiuhu bisa memadamkan takbir karena itu al-hariq. Jadi mun aya kebakaran teh dan ngorokan teh buku, anjir, kahuruan euy gehel. Nah, dengan itu tapi takbir Allahu Akbar gitu. Minimal takbir lah walaupun teu gorowokan oge. Suan anu takbirna sakapung mah pareum atuh sok. Takbir Allah, pan mah bos. Mun sakapung mah pareum lah insyaallah gitu. Kalau bari banyu ro percaya. Rawahu Ibnu Asakir. Idza arada tatkala menghendaki bade ngersakeun sa Allah Gusti Allah bi kaumin ka hiji kaum suan kana goreng kana rugi kana cilaka suan teh ja'ala mangka menjadikan Allah amrohum kana sakabeh urusanana ieu kaum ila mutrafihim ka orang anu semena-menana ti ieu kaum ka orang anu diktatorna ti ieu kaum. Artina lamun Allah bade nyilakakeun, bade ngahancurkeun, bade ngarugikeun, bade nyiksa sami hiji kaum, maka urusan eta kaum dipegang maksudna mah ku orang anu sewenang-wenang, ku orang anu dolim, ku orang anu otoriter, diktator. Bayangkeun ketika seorang pemimpin bertindak diktator, Fir'aun contohna, Namrud contohna, saha deui? Saha anu cilaka, anu sangsara, rakyat, kaum gitu. Rawahu ad-Dailami. Oh jadi lamun hiji bangsa hiji kaum hayang sejahtera, hayang damai, tergantung pimpinanana. Lamun pimpinanana bageur, soleh, cinta rakyat, pasti eta negara bakal sejahtera. Urang doakeun we urang sadayana mudah-mudahan para pemimpin urang sadayana sing janten jalmi-jalmi anu soleh, sing nyaah ka rakyat, sing peduli ka rakyat, sing bertindak sesuatu anu betul-betul adil berpihak ka rakyat. Amin ya Allah ya Rabbal. Idza sa'altum di mana-mana memohon
meminta berdoa anjeun kabeh Allah ka Allah taala fas'aluhu mangka memintalah anjeun kabeh ka Allah bibutuni akupikum dengan perut-perut dampal anjeun kabeh bibutuni akupikum ku pirang-pirang jerona dampal tangan anjeun kabeh wala tas'aluhu jeung ulah memohon anjeun kabeh ka Allah biduhuriha ku pirang-pirang punggungna itu akupikum summa la tarudduha tuluy ulah waka ngabalikeun anjeun kabeh kana akupikum hatta tamsahu sehingga mengusap anjeun kabeh bihaku itu akupikum wujuhakum kana pirang-pirang wajah anjeun kabeh fa innallaha karena sanyana Allah eta ja'ilun anu menjadikan fi hadina itu akupikum barakatan kana keberkahan. Artinya kieu simpulna mah lamun urang berdoa ka Allah maka berdoalah dengan butuni akupikum butun teh. Kieu berarti memohon teh kudu kieu. Sakenging biduhuri akupikum sakeng kieu. Allahumma ya Allah sakeng kieu. Digan nolak kieu mah. Kieu. Terus sebelum beres berdoa atau setelah beres berdoa atau kali kembalikan tapi usap dulu wajah jakeun wafil akhir hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika dah terusnya beres usap heula nah fa inna fiha dina ieu dampal teh ketika beres doa aya berkah aya keberkahan gitu sok usapkeun kana wajah henteu sabab kieu aya supaya guru mah kieu tos doa teh alhamdulillahirabbil alamin usap kadehna badan teh sekujur tubuh teh ini keberkahan. Rawahu Abu Dawud Abu Idza sa'ala di mana-mana memohon berdoa sapa ahadukum salasa orang ti anjeun kabeh robbahu ka pangeran si ahad mas'alatan kana hiji permohonan pataropa tuluy terang ieu si ahad al ijabata kana diijabah faliyakul mangka ucapkanlah ku si ahad alhamdulillahilladzi alhamdu ari sadayana puji eta ilahi tetep hak Allah alladzi anu binikmatihi ku kenikmatan di Allah tatimu sempurna lah naon as-solihatu birang-birang kasayang waman jeung saja ma abtoa anu telat anhu tisman naon dalika itu ijabah faliyakul mangka ucapkanlah ku si ahad alhamdulillah nalapad alhamdu ari sadayana puji eta ilahi tetep hak Allah ala kulli hal kana segala tingkah. Jadi ketika orang berdoa lah permohonan orang teh sesuai jeung isi doa diijabah ku Allah. Urang hayang beunghar dikersakeun beunghar. Urang hayang katarima kerja alhamdulillah katarima. Hebat doa teh. Nah, urang terang diijabah doa urang, maka ucapkeun alhamdulilladzi binikmati tatimmus sholihat. Eta ijabah doa teh mangrupikeun kasayan ti Allah. Nikmat ti Allah gitu. Tapi orang berdoa ke Allah, tapi kahoyong urang teh nu dipanjatkeun doa urang menyadari tadi ijabah kahoyong urang teh. Hoyong beunghar miskin wae. Hoyong sehat kalah sakit wae. Hoyong diterima kerja ngan tolak wae malah di PHK. Nah, berarti eta cek urang mah doa urang can diijabah. Maka tos ucapkeun alhamdulillahi ala kulli halin. Maksudna sedaya puji Allah mah terpuji ala kulli halin setiap tingkah. Tingkah apapun Allah mah terpuji. Kan lamun cek emosi mah urang teu dijabah ka hoyong urang, teu dipenuhi ku Allah, amek tah. Nah, Allah teh bet kitu kan ya. Tapi tetap eta terbaik. Jadi Allah mah ketika memenuhi kahoyong urang ataupun teu cek urang sakit soteh, jelek soteh. Tapi cek Allah mah sae. Moal awon.
cek urang awon teh urang belum mengerti, urang belum sampai. Model kieu. Sepatos anak kecil sering disampaikan di pagi hari minta uang, mak minta uang mak gope mak buat apa? Mau beli es. Padahal anak lagi batuk, lagi flu, pagi kene mau beli es, dikasih mau mamahna. Mau dikasih uang ayah, mamahna nyaah. Tapi iya bahaya lamun dikasih gope dibelikan es bahaya buat anak. Tapi si anak tersebut kumaha nyangka anak orang tua sama mamahna diberi duit. Mamah baong, mamah pedit, mamah oblong, budak mah gitu kan, am-amakan, amak budak lah diberi duit. Padahal lain mamah salahnya, bukan mamah pedit, baong sanes, itu karenanya lama dipasihan cilaka eta budak itu bahaya. Nah, orang kitu ka Allah sami ketika orang berdoa ka Allah nanti dipasihan wae urang tekeng suudon ka Allah urang husnudon Allah mah uninga lamun sesuai ka hoyong urang dipasihan ku Allah bisi terjadi naon ka urang gitu. Modeh contoh kieu nyungkeun hoyong beunghar wae ka Allah Gusti beungharkeun abi Gusti hoyong masar mobil abi Gusti hoyong seur acis Gusti abi teh wah doa teh macam-macam. Tapi anger wae kitu wae hirupna teh. Tah, urang tak kenging suudon ka Allah. Allah mah uninga. Bawa-bawa urang ketika diijabah ku Allah dibere beunghar, seueur acis. Ngageser tah ieuna. Sikap jeung pilakuna. Asalna getol ka masjid, rajin salat, rajin ngaos. Begitu seueur acis, sibuk ngurus acis. Hilap salat, hilap ngaos. Jeung batur teu wabuh jadi sombong. Berarti begitu beungharna saya atau awan. Berarti Allah teu ngajabah teh baik atau jahat? Baik nyaah gitu. Mun urang can nyampe kayaknya gitu urang teh kadang-kadang emosi. Beda Allah ka urang euy. Sinis ka urang mah. Tah, kitu wae urang mah kalau teh suudon wae. Rawahu al-Baihaqi an Abi Hurairah. Idza sarotka di mana-mana ngabahagiakeun, ngabungahkeun ka anjeun, naon hasanatuka kasayan anjeun, wasaat ka jeung ngajadikeun goreng ka anjeun, naon sayiatuka kagorengan anjeun. Fa anta mangkari anjeun eta mukminun seorang mukmin. Ketika kieu maksudna, ulah teh berbuat baik, daek salat, daek ngaos, daek berbagi. Tah, ketika daek nidamel kasar kitu sarot ka di urang teh aya perasaan bunga, bukan bangga, di bunga, tenang, damai, jongjon gitu tah. Ketika orang berbuat dosa, maksiat jahat, timbul khawatir, timbul sieun, keung. Tah, eta ciri urang teh masih kayak seorang mukmin, diakui keimananna. Lamun urang berbuat dosa maksiat hare-hare malah bunga malah senang bangga dibeja-beja ka batur wah urang peuting euy eta mah mangyan janda di opi mantap euy ini bangga ngaliwat dosa teh nah ciri urang dipertanyakeun keimananna rawahu Doya an Abi Umamah. Idza sammaitum di mana-mana memberi nama anjeun kabeh alwalada ka seorang anak Muhammadan kana nama Muhammad. Faqrimuhu mangka kudu ngamuliakeun anjeun kabeh kaitu walad. Wa ausi'u jeung kudu ngaluaskeun anjeun kabeh lahu pikeun si walad fil majlisi tempatna, tempat salikna. Wala tuqabbihu jeung ulah ngagorengkeun anjeun kabeh lahu ka si walad wajhan kana wajahna. Jadi lamun urang memberi nama anak, rek anak orang sendiri, rek anak orang lain, ternyata diberi nama Muhammad. Maka urang hormati eta budak, hargai
sabab bernama Muhammad. Sabab Muhammad teh nama saha? Nama Kangjeng Nabi. Ketika ya kata Muhammad, walaupun dipakai nama siapapun, hargai nama. Nah, ingat orang anu asal punya nama eta, Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Walaupun baung, da aya orang tua memberi nama Muhammad teh beureun hayang naon dah orang tua teh. Mun hayang jiga Kanjeng Nabi, hayang soleh, Muhammad, Ahmad sami. Tujuanna mah saya hormati, tapi pengen kurang dihina. Secara fisikna, secara akhlakna teh kenging. Moana jelema goreng patut kitu sia Muhammad, teh kenging. Kenging kitu ulah hormati. Rawahu al-Khatib an Aliyin. Idza syaribtum di mana-mana minum anjeun kabeh al-ma'a kana air fashribuhu mangka kudu minum anjeun kabeh kana itu ma'an mason halna ngemot nyeruput wala tashrabu jeung ulah minum anjeun kabeh kana itu ma'an abban halna ngaleklek ngaleklek teh bahasa Indonesiana ngaleklek lok udah nama salah Indonesia bahasa Jawanya apa ngaleklek nenggak nenggak nah fa innal abba karena minum ngaleklek nenggak eta yurisu ngawaris ieu abba al kubada karena penyakit hati penyakit dalam lah jantung ke liver ke naon teh usus ke ginjal ke jadi kubada maksudnya penyakit dalam kita minum itu lak jadi saya nama minum teh anu make lobang make sedotan dan naon tapi diminumna di kemot ulah ya angin gitu. Ternyata diteliti secara medis lamun minum lok eta teh ke dalam teh masuk aya angin anu hamba jadi di dia di perut aya angin tersesat bahaya kan ya. Oh non di dalam terjadi pokoknya mah si angin dia ngamuk ke dalam lah gitu jadi penyakit tapi lamun diseruput kan daya angin hampa kelebet daya angin tersesat tuh Rasul motos dipayun ya kapan tak dokter gitu nganjurkeunana minum teh Rawau ad-Dailami Idza sholat di mana-mana sholat sapa hadukum sasi anjeun kabeh fal yusolli maka sholatlah sholat tak muaddiin seperti sholatna orang yang pamitan sholat taman tegasna sholatna jalma la yadunnu anu teu nyangka si iman annahu kana sanyana si iman eta yarji'u bisa balik deui si iman ilaiha ka eta sholat abadan salamina artinya ketika kurang sholat maka kurang kedah kedua anggapan ieu sholat terakhir biasalah mun terakhir orang pamitan kan pamitan moal pendak deui pamitan jadi anggap sholat terakhir nah ketika orang kedua anggapan ieu sholat terakhir maka eta sholat kurang bakal disae-sae bakal diemple-emple kurang teh ieu sholat terakhir yeuh moal pendak deui jeung sholat kumaha cara ieu salat teh sing hade salat teh sing bagus sing katarima salat teh sing khusyuk moal mendak deui salat moal bertemu di salat udah kitu beda jeung kieu urang salat dah keke aya deui salat asar keke aya deui magrib kieu wakena salat mah santai salatna keke aya deui bukan hanya salat pokona mah setiap kita beribadah apapun puasa ke ibadah apapun orang sudah punya anggapan itu adalah ibadah terakhir, puasa terakhir, sholat terakhir, kebaikan terakhir, supaya dina menjalankan orang betul-betul serius, hayang terbaik. Gitu. Rawahu ad-Dailami an Ummi Salamah. Idza sholat di mana-mana sholat, sapa al-mar'atu seorang istri khamsaha anu 5 waktuna ieu mar'ah wasomat jeung puasa si mar'ah syahroha di bulan Ramadan si mar'ah
wahabirat jeung memelihara ngajaga si mar'ah farjaha kana farjana si mar'ah dijaga dari obral wa taat jeung taat ieu mar'ah zaujaha ka suamina si mar'ah dakhalat maka pasti bahasa pasti asup si ahad si mar'ah al jannata ka surga. Teu salah sahijina we tawakah yang surga. Terutama nu ujung walaupun rajin sholat istri teh saum ibadah getol tapi teu taat ka suami ngabangkang ka suami apalagi ngalawan ngajak gelut mah jeung suami silih karwas jeung suami atawa silih pukul jeung suami ngalawan pokona mah bahkan suamina kalah bak belur jangan harap ka surga. Jadi bagi seorang istri mah di dua surga teh. Hiji di bawah telapak kaki ibu, kedua di bawah telapak kaki suami. Rek suamina bager, baung, wajib taat istrina. Sepanjang perintah suami untuk berendangan dalam ajaran agama. Jadi idza doyaat nanti du teh ieu mah enakna mah du enakna do mah kan idza duyiat ain teh bukan kop idza duyiat di mana-mana disia-siakeun dimore-morekeun naon al amanatu amanat pantadir mangka tunggulah nungguan anjeun as-saata kana kehancuranana di mana-mana amanat geus disia-siakeun amanat geus teu dipelihara maka tunggu kehancuranana qala ngadauh sahabat kaepa eta kumaha idoatuha ari nya-nyakeun amanah teh ya Rasulullah ya Rasul naon sih maksudna nya-nyakeun amanah teh qala ngawalar Rasulullah ngajawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza usnida di mana-mana disandarkeun di mana-mana dipasrahkeun naon al amru hiji urusan ila ghairi ahlihi ka selain ahlina ieu amru pantadir mangka nungguan anjeun tunggulah as-saata kana kehancuranana di antara amanat anu disia-siakeun teh ketika hiji urusan dipasrahkeun bukan ke ahlina apalagi urusan negara dipasrahkeun bukan ke ahli tata negara hancur tungguan kehancuranana ngajar matematika dipasrahkeun ka tukang cukur pada dari saat tunggu kajuranana gitu. Naon sababna pan eta urusan teh perlu dipelihara diurus bener-bener. Tapi kalau bukan ahlina bisa disalahgunakeun, salah ngurusna. Itulah amanah anu tersia-sia. Model kapung teh lah menjelaskan amanah teh. Nitipkeun mobil. Udah ke ahlina nitipkeun teh. Lamun teu ke ahlina cilaka. Tunggu kacuranana. Pan nitipkeun mobil mah udah ka orang anu tiasa ngurus mobil. Ieu jalma teu apal naon urusan mobil. Terima titipan mobil cek nu gaduhna kan wayahna nya ya tiap anjing-anjing minimal samusa kalima haneutan mobil panasan mobil pan teu ngarti teh ya da ahlina panasan ye kumaha karena mah hurungkeun ya 10 menit mah ya kan ngadudukan kolong mobil ini api unggun atau sanggo porgas nya mobil haneut hancur eta mobil eta pan teh jadi eta contoh real
lamun hiji urusan dipasrahkeun bukan ke ahlina hancur. Apalagi urusan negara, pemimpin bukan ahlina, wah hancur negara. Idza doroba di mana-mana mukul sapa ahadukum sasaurang anjeun kabeh fal yajtani mangka kudu menjauhi jihad al wajah kana wajah bade memukul seolah-olah ieu hadis memperbolehkeun mukulnya padahal Islam teu kenging mukul teu kenging ngan di mana terpaksa karena mendidik karena tidak ada lagi jalan selain dipukul maka boleh dipukul. Istri dididik mimiti kepatahan dipatahan tenurut wae dibaudan tenurut wae nah baru jalan terakhir boleh dipukul tapi kade ieu pukulan mendidik bukan pukulan karena MMC kade RT atau pukulan non si Mick Jagger teh si pesan teh pukulan MMA ceak jebrot jungkel nah segitu bukan mendidik ya mah pukulna ge paling ge cepret kakina ku tangan ke ku saku nyere ke ulah tarik teuing gelempeng ieu mah da kieu seorang istri mah mun asalna tadi kumaha ku suami disindrek laun we sindrek ke laun cepret we sok sakit na eta luar biasa bukan fisik nu sakitna hati nanya eta mendidik teh maksudna mah mendidik boleh gitu atau mendidik anak kan anak usia 7 tahun orang tua wajib perintah sholat usia 10 tahun bukan hanya merintah ketika eta anak tidak mau sholat orang tua wajib memukul nah eta mukul eta kade tewak budak jebrot wah eta mah tuh sanes kitu cepret udah teh warah baik cepret secara fisik atau dicepret ku ancaman awas lamun teu salat deui engke meuli basian es bonbon meuli basian jajan meuli bakan bakal sakola gitu dicepret ku didikan apalagi budak terus main game mau basian kuota paling sieun kuota dua deui we idza tolaat di mana-mana muncul naon as-suraya bintang suraya amina mangka aman saazari petani minal ahati tina ahat teh maksudna dia hama lah hama jadi bintang suraya teh lamun ku para ahli mah dia jadi tanda karena akhirnya musim panas bintang suraya teh. Nah ketika muncul bintang suraya berarti bakal datang musim panas. Maka ketika musim panas memang di wilayah-wilayah pertanian hama berkurang. Jadi hama pertanian teh ketika musim panas emang berkurang. Cuman tanaman butuh disiram. Tapi petani jarang nyemprot hama. Hama wereng ke hama apapun berkurang musim panas mah. Jadi paling kuat carana eta tanaman disiram, dicebor gitu. Tapi mun musim dingin, apalagi musim hujan, memang tanaman kasiram, tapi penyakit bermunculan. Wereng mah hileud pungkas mah. Hileud pungkas teh dia tukang nuar tangkal teh mau dihanap, ditangkal keneh. Olakan teh dituar, digorogotan, runtuh atuh. Namanya hileud pungkas teh. Aya aro. Jadi daunna teh seep. Musim seueur penyakit hama pertanian musim dingin, musim hujan gitu. Jadi sebetulnya mah para petani biaya pertanian ringan keneh musim panas. Paling biaya nyiram hungkul. Tapi berkurang biaya obat-obatan, racun, hama nu mahal berkurang gitu.
Siga tadi deui nya sinyal ti Allah. Bila mana bintang eta keluar, sinyal bakal datang musim panas. Jadi hati dia teh aya anu nafsirkeun wabah di mana-mana turun bintang suraya eta bakal aya musim panas, maka wabah bakal hilang. Aya nafsirkeun gitu. Di mana musim panas, ieu corona bakal selesai. Aya anu kitu. Mata ketika musim panas sebetulnya mah wabah penyakit berkurang ya. Contoh ieu corona bisa begitu kuat teh ketika dingin ya, lembab. Tak dianjurkeun di wabah corona ieu kedah rajin moyan. Moyan bergerak gitu. Kenging di tempat lembab, kedinginan, kita semakin kuat corona. Dipanaskeun. Mata anu berpendapat ieu corona ke bulan naon nya musim panas teh. Juni, Juli bakal selesai. Geus kalewat enak. Kalewat, udah enak malah makin parah ayeuna. Rawahu at-Tabrani. Idza qonnat di mana-mana mendengung. Naon udhunu ahadikum telinga salah seorang anjeun kabeh masuk mendengung. Betul ngahiung katorekan nya. Nah eta teh falyadkurni kata Rasul maka ingatlah kepadaku. Ingat ka Rasul. Terus ingat wal yusolli jeung kedah bersolawat si ahad alaiya kami bacakeun solawat apal we gitu. Wal yaqul tuluy ucapkanlah ku si ahad dzakarallahu man dzakarani bi khairin. Dzakaro muga-muga ingat muga-muga nyebut sa Allah Gusti Allah man ka orang-orang dzakaroni anu nyebut-nyebut ieu man ka kaula bi khairin kalawan kasayan. Cek sepuh mah biasana lamun urang katorekan tiba-tiba mendengung eta teh seueur jalmi anu nuju ngobrolkeun, nuju ngadongengkeun. Wallahu a'lam duka ngadongengkeun sae, duka ngadongengkeun awon. Biasana mah nya sok tanda kitu mendengung, aduh euy, aya ngomongkeun urang euy. Tah, ketika mendengung gitu ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok bersolawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kitu ucapkeun we dzakarallahu man dzakarani bi khairin gitu. Mugi Gusti nyebut ka orang-orang mau nyebut dia teh Allah masihan rahmat, masihan kasayan ka orang-orang anu ngobrolkeun abdi kana kasayan gitu. Ngobrolkeun kasayan abdi gitu. Idza aqasa ahadukum wallahu a'lam bissawab. لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام